Anjing, anjing, itu emang naon. Iya mah cukup eh, kok papa keramat kieu tah. Kok pampangan di dinya bos. Bekengna ngareri bos euy. Hey. Ula masak matak ieu ye. Perlu na BS, BS tadi di ieu. Ari urang mah kumaha ari urang mah ngikut teh kumaha barudak ieu mun digas gas bae. Dok bewarakeun ka Sultan maneh bewarakeun. Pampangna penonton di dinya 10 ka bos aing mun dina realitana kiwe penonton tiluka diadu jeung 10 ka diributkeun. Iwal ti si penonton nu urang eta karara budak teh selamat. Aing mun teu kabur mah anjing mun teu bubuk siga disambel nya direnos. Eh ulah salah cenah nu tilu rebok ka teh eta boating mah berata. Mah berata ge gagah. Mah berata. Ai sugan euy lah. Sipta cing pangrowankeun sipta eh. Yo, grokeun ge itu ah. Gak itu das pisan guys ya. Aya patrias sebelah salah sebenar eta raporan. Wah, patrias na geus eueuh. Mane bisi cing aing hayang ngadengar celana naon bos? Celana naonnya? Iya, celana naonnya? Ima. Aing mah wani jeung sebelah mah aslina. Kela. Naonnya? Nah, juga nunggu ada deg-deg. Wani-wani. Hah? Tolongin ya, preman-preman. Digigit sih aku. Didinya aku kakang dilebas. Enak-enak. Aing, so. Naon, didi calon. Aing, so. Aing, sih, ya. No, sok bayi bedak lah. Aing, moga bedak, aing, mah. Semoga. Sok bedak setengah banget. Sok, ngen, ajing. 17 harian, anjing perlu bagom. Kau aing libas, aing 2 harian. Kelong. Lunjak ya si yo. Si Udin kerdahar lah guys, cik Aisyah ada si Udin teh jelema anjing. Anjing, ieu cok. Guys, tetep lah guys, kompak guys. Ieu problem kieu carana mah anjing. Ah, Kang Nu. Aing sabeulah mampuna topi hungkul anjing cing teuas, cik aing hayang nyawa lebaskeun sateuas kumaha. Eh, di dinya puguh can aing. Di aing hayang kosong sakumaha teuas teh ku kakang di layar. Nah, naon yang kumang boleh da tuh hayo. Anjing dihantem di dieu keneh mana sapurna beus-beus sok antepkeun ayeuna mah. Galunjak beus buktikeun teh. Keur match ayeuna urang musuhanna saeutik. Musuh anjing geus teuin. Cik, upgrade keuna sikit guys. Ya hantem ya sikit anjing. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya kumah iya anjing kerunaan saya dekeng anjing dah. Dah ribuk hari kicara nama ay. Gelas didinya dekeng bro. Isan di didinya mau semadap atau? Anjing iya kemana iya, iya meredak iya. Guys sama rewang guys. Sama rewang iya. Sama rewang iya mawal iya. Sama rewang guys. Hade, anjing, hade. Samawar. Can beres ini, ngerti? Satu orang, satu mawar, guys. Hei, can beres. Satu orang, satu mawar. Itu satu orang, satu mawar, guys. Satu orang, satu mawar. Hei. Itu satu orang, satu mawar, guys. Yuk, lalu-lalu, yuk, kali tilu, guys. Can beres. Can beres, kali satu orang, satu mawar, yuk. Ya, satu orang, satu mawar. Satu orang, satu mawar, yuk. Anjing, itu benar. Allahu kita menang anjing bismillah aing kumaha jalana ya Allah cing dibere mun dia menang kudu jalana kali tilu anjing kali tilu ayeuna abdi rewes anjing tah lunjak anjing alungkeun dia ku paus kuna lagi cukup ya Allah cing atuh ieu mah bisa ya dahar dahar lah sok dahar lah guys ya Allah ieu mah kali tilu lawan sok update kan bro. Kali tilu anjing bener lagi cobaan bagong ikut acara nang udah anjing. Ah, Kang Nur. Kalau aku dia mungkin jauh. Anjing tembok kawan dah di rumah. Oh, wuh dah di rumah. Guys, kali tilu. Oh, iya aduh cing. Tak kumah. Aku tak kita kumah. Oh, iya. Kumah. Kumah.
hiji-hijin aja jalan kali tiru mungkin ya. Udah nyalsei mawas. Allah. Oh perlawanan pisan dirinya bos, hei. Mau benar ya mah aing bubuk anjing kios jadi ngerakin diri jadi adonan bagok. Sabola nggak sakit tungkul aja kan? Mampunya tuh bisa lebih teas minimal 30.000 bos, mun dininya teas mah bos. Aing nampo cik tidinya. Hei, dengarkan bos kami. Hah? Biasa no bos kami jual purul mau. Bos mana sok cik? Dengarkan. Mana dirinya buru sok, tong sok ngabangun sukul diri buktikeun sok. Ribut jeung kakang diri mana sabeula sok cik rada update geus sikit mana geus pantok. Ko aing lila di telepon ieu. Sok telepon nya ona. Kredipo dirinya telepon ko aing kredipo sok. Pelaku. Bantuan dahar si Udin. Naon sih? Lenyo kitu kuleuan dah. Tapi piringnya saya, masalah apa? Nggak, itu mentok. Guys, hah? Atas? Itu bisa lo hitas di. Tok, nge, pikir. Awas di bawah, jik, awas di bawah. Oke, okay, aman guys, cici guys. Cici. Cici. Ini udah ada di iya kan, kalem. Cici. Cici. Awas, tunggu. Cici. Nggak, segitu, itu bisa lo hitas di. Ayak, nge, kalem, kalem. Sok purudukeun bos aya na bos. Ya, bos urang sabar ditutup mata. Si Aji bala. Awan. Sobas ya. Memang bos. Alungkeun, alungkeun aya na ngan barangkal kok asupkeun. Eh, di bom euy. Awas. Jing jing. Jing jing. Jing jing. Jing jing. Jangan panggil aku anak kecil paman. Jangan panggil aku anak bocah paman. Akan sia geranyer adonan siapa paman. Geranyer adonan siapa paman. Oh, pura-pura korek. Colok, aing tak bokok colok. Pura-pura. Anjing, aing cicing, anjing, ngus, cicing, ku aing, aing masih boga nyawa kene anjing, tong sok nganggap remeh dirinya anjing, peyakin. Anjing, anjing, nyawa na aing, anjing. Aing, aing, mengurus aja. Aing mau mundur cicinya. Aing mau mundur sanajan awak lain cucur ge anjing ciciku aing tebaskeun aya kene. Geus bodak bes teteuna sakitu unggul. Sing adonan bago. Anu dirasa ya. Halo? Mohon mak, ya jaga kesehatan. Ini udah nge-live udah. Nanti sakit ya. Ini Chef Sanut ya, udah dulu ya mam ya. Yo assalamualaikum. Ya aku anjing ayah gift nah anjing tengah lagi dalam melong cik melongnya diajarin lah anjing merek bobo doang ngelai udah mas sare ayah wakbar tadi saya nu mau orang oi saya tadi nu mau orang iyo ayah wakbar udah memang gitu ting men sare sok polotot kurang mah cici wain polotan dan balik siap men sare emang gitu denger guys sugante temper udah temper udah cici mau mundur sana jangan awak kan cucur ayah dirinya lun ayah kene dirinya ayah kene. Siapa? Lemah. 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 Anjing, Lemah. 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 Halo? Mohon pak, ya ngalek pak, Coba ya sinyal pak, nah ini wifi teror.
Pak Sugi abi bade ngagade akun ah. Mohon. Ieu akun teh error. Oh, elehan wae ieu. Tapi da ngalawan sepele. Oh. Gade we pala. Mohon akunna namina Cep Sanu panggade keuti. Halo, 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 halo. Lain isa bola geus mah eleh nya pelege gitu. Hayang digolong apa gua ieu. Santai ieu buru aya teu loba ceta sok digaskeun. Isap orang tiga tahun lah. Coba cerita, ACC ini ku aing gulung air lah kayak sama. Ayo naga, gas, tep tep ayo naga, si ayo naga, si ci. Ayo naga, dua, tilu ngen. Tep tep naga, abe, ci. Oh, akan, ngen. Nya sedih bae, tuh bicara nama kalem, tuh. Nah, nanti yang sebelum ku. Kuna dirinya, tadi mah pepe lagi. Nah, gitu. Halo mami, ya nanti I sleep sleep. Ya ini biasa si Father Lamborghini-nya belum dimasukin mi. Jadi Aden nge-live dulu ya bentar ya. Cih cepan. Isi bensin mi 10.000. Anjing lek 11.000. Mi. Mi nggak sih mi. Balik ke kakang mi akun jualnya mi. Ada kicara sama mi daun lah. Ada yang komen TikTok yang asli juga jian adonan donat anjing. Oh nah iya mas-mas di bedak, mas-mas di bedak lah liya. Anjing jauh 11.000 mi atau cik mi pangbaturan kena. Ah, gimana orang gue sama warewang, sama warewang. Oh, cek si mami gas terus mang iti, cici. Anjing lain sama war, iya mah. Kereta iya, kereta iya, oh, kereta iya 250 kabrik bro, kabrik cok kayu bisa samawar, saurang samawar pok, guys, genap 150 guys, genap 150 guys bisa, asli yakin nih mah BS pemerintah, oi kudu kikituan ini kudu lain bro, mawar bay, mawar iya mau benang iya, enggak segenangan guys ngecet reik kena lagi, enggak guys kasih tinggi tak, kaskun mawar bay, mawar bay aneh, ajik, sotik duit, yo Sotik duit. Cingin. Eta butuh sotik duit. Pas celetot sotik benang, tebenang anjing mau benang. Mau benang cing error ta pas ngaku. Anjir tercapai 650 kagak. Nah dirinya lah mah, bodo-bodo tercapai ah. Ah. Gue sakitu non kali dua lagi udah ngesian. Ah, enak kali percuma, aing kali dua udah ngesian percuma. Deulekeun geuning di topi mana deuleuy ku aing tadi di deuleuy eueuh di topi we mah 11.000 eueuh eueuh teh kan siap aing deuleuh deuleuh ieu kan donat isi rek naon jeung jeko anjing eueuh naon parfum naon siap ah anjing alif tah deuleuh tah aya anjing teh mah kan kitu mah ulang tahun di dinya bos eueuh lele lele acan kau deuleuh skor di dinya tuh nama-nama tadi lo tak kancing oh mana oh ini dia mah oh ini dia kan paying MSC jam Kang Nur dulu gandeng kereta kereta kencana mogok nama tiguling kudeng di kisau so anak jadi nyai oh udah ajak sama paling geroan atas sabar so geroan mana oh mentok 15.000 tadi skor 15.000 we sik dasan seetik aing teu biasa lawan 15.000 minimal 20.000 kaluhur anjing mana 20.000 kumaha di dinya kan 2.000 perak atuh anjing teh mah ku singa modar di dinya mana anjing segitu aja ah segitu aja ladinya ding ding Mr. Bean bingung lagi. Di Banjaran jual gitu. Macik mah penggadekeun lah ginjal mama. Selain masalah hidup dan mati mah harga diri. Harga diri mun sikit ku singa hiji kabentak abe. Kalau cing panggadekeun pangjualkeun ta. Si Aki eta cokot warisan asal. Talu heula talu heula si Aki. Jeung si Nini eta lumayan ta. Tanah hektar-hektaran ya.
Cici, sugan diri ayah keajaiban mah. Oh, tunggu anes ya. Jadi, diberi kastil anjing, jadi mandi, ayah ada bersih anjing, kemenangan di tangan ayah anjing. Edan kun, edan kun, gadang sing kun, yo, si yo dadangan unjak, yo. So, wah, dicing, sebelah masa pele, oh, sekitar kita acan. Hah, malu kuat, ha? Kaneng lu eleting nyaho goblok anjing apa lagi sekali anjing ya malah kena ya terbayar langsung terbayar kontan ya eta sing anjing tak asup pagong tuasuk daun goblok kudu ngirim kan anjing kudu ngirim daun cia langinang yang kali agrem aku aiki masa dilalanya ini bos tungguan kakang balik di dengan tenaga yang lebih berbeda bosnya sebelah ku kakang diruntuh ke na di antosan ku kakang mah di antosan ngen eta mang ekong sulit didinya ting pangonang keren aing eleh wae kang sulit eta Awah, nggak sebaya tuh. Ini soalnya dirinya lemah pisan, lemah perlawanan. Dirinya bos langsung lebang bagus ku kakang kerja jalan trekin sah kakang. Jung bewar lah, bebe jago lah. Gak sabulah sakit tuh kena mata ngalawan kakang, ngalawan Hasan Kilo. Kalau dirinya, Hasan Kilo mah dirinya ku kakang digolong sih, semua paling.